Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wa la quwata illa billah. Ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Urang sami-sami doakeun yeuh murang kali sing dijantankeun murang kali anu saleh. Amin. Murang kali anu sehat. Amin. Murang kali anu sabik. Amin. Hartosna sabik. Murang kali anu langkung utami tibatan ibu sinareng ramakna. Yang murang kali dijantengen murang kali anu berguna kanggo bangsa, negara, agama, kali keluarga. Semua orang punya cita-cita ingin memiliki anak yang soleh dan soleha. Bagaimanapun harta pangkat jabatan yang kita miliki, tetap di mana urang pupus yang tetap mengalir, nu tetap ngocor, anu tetap ngocor ganyaran ka urang sadayana, sok sanaos urang parantos uhud teu aya di alam dunia. Salah satunya adalah doa anak yang soleh. Sekali ini doa anak yang bukan doa anak yang kaya. Da beunghargeun kernaon atuh haringanya nyari inung jeung bapak. Kamaqala Imam Abu Hasan Al-Mawardi, lamun bapak beunghar mah inung beunghar anak sok jadi raja. Buktina we dengan ieu acara ai bapana beunghar indungna beunghar mah nyunatan kieu mun isak kieu tohaga na nya leres malah aya beja dangdutan heula memeh ngaji teh da beda panang ieu teh panggung teh rada ieu panang karasana ieu ari bapa beunghar indung beunghar mah anak masuk jadi raja. Gering nage lamun ka rumah sakit genu ternama, malah dokter nage dokter spesialis ulah coba-coba dakeur putra salira. Kuliah ge di mana we, acuk genu pang model trendy, brandy, model masa kiwari. Tapi lamun bapa balangsa, inung miskin, hek peh anak beunghar, bari dasar agamana teh kurang, biasana inung jeung bapa teh sok dijadikeun babu, kudu jadi budak. Unggal isu kinung tengan terken incu katek jadi ayna teninina jeng incu na teh sakelas di pangut manya ya pangut harwisan bari giboga duit GBH keningnya ku incu dipake meli lauk cupang ayna keru calicing teh da puguh perenya ya begitulah nasib kehidupan. Jadi tetap yang tetap mengalir itu adalah salah satunya doa anak yang soleh. Doa anak yang soleha. Walaupun kita sudah berbaring di alam baraja. Bagaimana tata cara ingin memiliki anak yang soleh dan soleha? Mari kita ikuti. Ketika ibu dan bapak akan tidur, jangan lupa sunah Rasul. Satu, di mana orang bade kulem teh sunnahna wudu heula. Di mana bade kulem teh sunnahna wudu. Ibu osok mame kulem wudu heula. Ah, nyata tuh. Aya awewe nu rek sare teh nya kalakah make MS Glow. Aya MS Glow. MS Glow aya. 300 upami member mah teh. Ayo nu make Wardah rasa-rasa. Mustika Ratu, Garnier, Olay,
Pon aya pon. Anu beureum 36 nu koneng 28. Ieu mah ari bawir meuni amararau cuy. Konek sare teh aya nu dilipen. Dipenna teh Ines. Ines aya. Apon aya apon. Nu 06 nu saya mah. 08 marada geuneuh. Ieu mah sok anesnya ya Allah ya Karim ari bibir amucuy, ari wadah kanal, ari wuduh henteu. Itu mohon maaf. Kalau kita ingin anak saleh dan saleha, berawal dari pribadi dulu agar kita saleh dan saleha. Melak cabe mah jadi cabe, melak benteng mah jadi benteng. Nu hade mah bakal menang nu hade, nu goreng mah bakal menang nu goreng. Gumantung kana laku jeung lampahna. Jangan harap anak akan saleh. Jangan harap anak akan saleha kalau kita salah dalam mengelola kehidupan sehari-hari. Jadi sunah bapak-bapak di mana pada kulam teh wudu. Oh sok bapak memeh kulam wudu lah. Wudut meneh maneh sare teh wudut wae wudut maneh sare teh. Timpa kopi hideung tuh teu molor-molor. Dan sare teh lain wudu kalakah wudut. Bicara ulah ngarokok molotot. Mata pamajikanna teh begang da dipolototan wae. Ampurannya kanu baregang. Diperiksa ka bidan normal. Dibawa ka dokter eueuh panyakitan. Penasaran awak teh asa begang-begang teuing. Dirongsen teh ka rumah sakit. Asup ke ruangan radiologi, hasil rongsenna teh jelas gambar salaki keur molotot. Punten ge kana barekan. Rumah mah da ari geus salat isya teh sok langsung ngedeng. Tapi ari memeh ngedeng teh mah masuk wudu deui. Sanajan mah teh can batal. Kumaha pendapatna Pak Ustad? Cahaya di atas cahaya itu lebih utama. Jadi upami urang tos isa biasa nasok langsung kulem tapi memeh kulem teh wudu heula sanajan acan batal itu adalah cahaya di atas cahaya itu adalah lebih utama. Itu lebih utama. Bu, sekali deui bade kulem teh wudu. Yang kedua, jangan lupa untuk melaksanakan zikir sebelum tidur. Orang yang suka zikir dengan orang yang tidak suka zikir, perumpamaan seperti orang yang hidup dan yang mati. Orang yang mati dalam bumi gelap gulita, tapi orang yang hidup di atas bumi terang benderang. Berzikirlah hati akan tenang. Lamun aya masalah teh ieu kembali kepada Allah. Cukup Allah yang jadi penolong. Dimarudat ka pamajikan, pagawean teh ngusep. Dengekeun si tukang ngusep. Kesel da gableg salah kita. Teu udut gableg duit ngusep. Dipenta duit teu gableg, aina kopeah cepe jang eupan. Reupan inoy tongkol korohto make esen nok nage kokok nengna kari pemajikan da anjung dorok dok ayah nu kitu di dia eta teh salaki ojo tete ting diwarana lalaki nage da arwah dina cigana keur ngusep tete. Bu, tolong jangan banyak yang rekam neng. Ah, duduk saja duduk heh. Kasep ulah direkam rekam gitu heh. Saya sakit bu, terus terang kalau nggak ada janji, betul saya sakit. Saya sudah 2 kali dioperasi dan ini pun tadinya mau berobat ke rumah sakit dekat di sini biasa. Ibu sekali lagi sebelum tidur zikir. Apa yang harus kita baca? Pertama, membaca takbir abah 34 wangsulan. Sakali deui bade nauki dan kasadayana jamaah,
jangan lupa Pak, sebelum tidur zikir sebelum tidur, baca takbir 34 wangsulan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Zikir yang paling baik itu dengan tangan, karena tangan ini akan menjadi saksi nanti di hari kiamat. Sebarakali ieu leungeun dipake maca solawat, sebarakali ieu leungeun dipake komen, dengekeun sok kala romen. Da jelema ayeuna mah kitu atuh dah. Mata ada satu nasihat dari Rasul, kata Rasul, jaga ini ya. Mulut. Bukan hanya mulut, tapi ada dua tangan, ada dua anggota badan yang harus diperhatikan. Selain daripada mulut adalah tangan. Karena dari jemari itu bisa berujung kepada jeruji. Bijak, cerdas, tidak menggunakan media sosial. Tulisan yang Anda tulis akan dibaca oleh seluruh dunia, apalagi kalau dimasukkan di media sosial. Mata ibu sekali ini kudu bijak, kudu cerdas, tidak menggunakan media sosial. Lamun naik sare teh zikir. Yaman bebeja kasalaki rek sare asap usara rape ditinggali ka kamar simutna hurung jadi ya, eta mah da nyaeta kitu. Update bae sapopoena teh update, update, update. Rek sare ge diposting kan eta mah. Salaki gering lain diurus, kalaka dipoto. Ieu ari salaki gering teh urus, sapeun lain dipoto manehna. Ibu salaki gering dipoto, diposting, salaki muntaber. Mereka baso dipoto, di-share ke batur, atuh batur teh ngalelai. Anu kudu dikirim ke lain gambarna tapi baso na. Paham? Paham? Awas ya ke ibu-ibu, gak sautak-sautik komen, sautak-sautik video call, sautak-sautik update status, sautak-sautik. Ah nyata gitu sih eta mah da. Batur sare kene sih eta mah geus meunang kiriman paket isuk-isuk teh. Sih eta mah ratu COD atuh di lumur ieu mah. Pamineungna paket teh sih eta da. Aya apa nama jelemana teh nyarane. Ampurannya kalau nyararane. Sekali lagi mau tidur apa berwudu. Barang siapa orang yang tidur tapi diawali dengan mensucikan diri, terlebih dahulu dia berwudu tertib layaknya seperti akan melaksanakan ibadah sholat, lantas dia wafat, wafatnya dalam keadaan sahid akhirat. Bahagia abah maut dina kaayaan sahid akhirat. Upami urang memeh gulem teh wudu heula akan terjaga dari kejahatan yang dilakukan oleh jin dan manusia. Barang siapa yang sebelum tidur dia berwudu akan terhindar dari sihir dan guna-guna. Maka cihano cai panas ai wiridan teu. Aya nu kitu. Aya. Kitu haeuceu teh. Aja sakali di bade daukidan. Satu, mau tidur berun. Yang kedua, baca tak 34. Yang kedua, baca tasbih subhanallah. Berapa kali? 33. Berapa kali? 33. Kalau takbir, 34. Subhanallahul mutlak takdiruhu sabahtu maha suci Allah. Nu maha suci mah, nu maha suci mah, urang mah hamba Allah yang lemah, tangtos we bobolokot ku dosa. Ieu muhasabah coba ieu rek sare teh nya singeut kana dosa. Sabarakali ieu panon dipake ngaji, sabarakali ieu panon dipake nonton TV. Loba ngaji, loba nonton TV. Ieu we drakor, drakor, drakor. Kemariman ningali layangan putus. KKN di desa kenari. Loba nonton TV, loba ngaji. Loba wiridan, loba maca WA. Loba maca salawat, loba komen. Jadi ngan ngaku sorangan. Eusian atuh hate, lain loba ngome hak. Eusian hak. Ulah ngome hak.
budak ayeuna budak sare HP nu ditanyakeun teh sare HP ningali YouTube anu teu paedah konten-kontenna teh. Atah jaman kiwari mah cararaang tapi hate pararoek. Baheula mah pararoek, listrik jarang tapi hate cararaang. Sakali di reksare teh ice baca takbir 34 kali, baca tasbih 33, baca tahmid 33 kali, baca ayat kursi sawang sulan, baca surah al-ikhlas tiluang sulan, baca surah al-falak tiluang sulan, baca surah an-nas tiluang sulan. Lantas tangan yang kanan dijadikan bantal sambil menghadap ke kanan. Itu baik dari sisi kesehatan. Niatan dina hate teh hayang tahajud ya Allah. Niatan dina hate teh ya Allah abdi mah hayang tabuh opat gugah teh bilih kasiangan subuh berjamaah. Lantas kita ngantuk tidak sempat tahajud, tapi Allah sudah mencatat kebaikan Anda. Itulah fungsina niat dina Islam kitu naik sare teh. Matak saeuh sepuh ka punggul ulah sok sare sareupna. Reueuh bae sare teu ngadoa heula. Reueuh bae sare teu wudu heula. Reueuh bae sare teu zikir heula. Hei, tidurnya orang yang berilmu ibadah. Lamun tidurna make ilmu janten ibadah. Dari sarena teu make ilmu mah atuh da kumaha. Matak pentingna pangajian teh nya. Dari yang tidak tahu jadi tahu. Dari lufa jadi ing, yang tidak paham jadi pak, Gusti Nagung. Yo sakali deh, lamun bapak sohibul hajat ngayakeun pangajian, eta kamangpaatan nate dirasakan ku anjeuna dari orang-orang yang melangkahkan kakinya ke tempat ini dengan tujuan tolabul ilmi, dengan tujuan untuk silaturahim. Allah sampaikan kebaikan kepada bapak hajat. Tapi lamun hajat yang maksiat dengekeun tah, segala dosa yang ditanggung kumanehna karena dia telah memberikan fasilitas atas perbuatan maksiat. Baca. Sekali ini badai bulam teh baca ayat kursi sawang, baca surah al-ikhlas tiluang, surah al-falak tiluang, surah an-nas tiluang. Dia dijadikan ban tangan kan sambil menghadap ke kan. Niatan dina hate ya Allah abdi mah gugah hayang tabu opat, hayang maca istighfar sameme salat fajar. Asap maca istighfar memeh sholat subuh jam 4 gugah udang jam 4 pandielingan orang teh kuhayamnya kenu iman mah teteh pepeling kadiri kurang gera nyaring ulah kajom sakedeng desu buru gera kacai gera tahat gera maca istiq seurkeun ngadoa maqam mahmuda. Tahajud itu derajat yang mulia. Sanajan hirup dicaci dimaki dihina dipuli moal dihinakeun pasti ajeuna dimuliakeun ku Allah dunia jeung akhirat. Itulah kelebihan bagi orang yang suka melaksanakan sholat tahajud. Ngarana ge hirup antara pro jeung kontra mah aya ceuk. Hei, hirup mah antara nu resep jeung mun teu resep mah aya. Boro-boro kapantaran urang anu bobolokot ku dosa, bet ka Kangjeng Nabi ge teu resep sadayana leres. Da ngarana ge hirup atuh. Di lemah jaman kiwari teh aya nu resep, aya nu henteu ka urang. Engkau hajat kitunya ka aronangan tapi ngaromongkeun panu hajat. Ibingus kaonangan acan, uangus kaonangan acan, ih urang mah karek balik ngabejaan daging naliat. Daging seuri sa eling sa. Ih daging hayang hipu ari mere 5000. Matak lamun hajat merekan mah selamat datang, wilujeng sumping mohon doa restu. 100.000 hipu. 5000 liat. Aya nu dagingna hipu, cenah dagingna hipu, jerukna mandarin, sauna raja sere. Pangan tehna geulis, asakan ngeunah ngan hanyakal kawina ka aki-aki.
daging hipu panganten liat. Ngomong ge teh jelema. Aya da jelema teh kenakeup tuur komo. Si eta mah tu raja komen. Onangan teh rek iraha, rek ayeuna, rek isukan, da urang mah rek ayeuna, da urang mah yang dipulang atahan. Manya aya onangan kitu. Balik teh di onangan, dihitung seteh nokna sabaraha hiji. Mina sabaraha hiji, sareng kecapna bango atawa lain. Uyahna cap jempol, stres mana hirup mah. Yang penting mah kita mah ikhlas saja atuh. Hak-hak adami apabila diundang kita datang mendapatkan pahal. Apabila ibu hajat, ibu nyunatan, lamun sumping pan bingah meureunan leuseup. Geus sareskan teh nu hajat mun ayeuna ge bingahkeun mun teu diomongkeun. Diomongkeun mah. Eutik cenah mulangna. Nyamungan teh kitu ieu. Bu. Sekali lagi ya. Hei. Mau tidur berwud. Mau tidur baca tak. Tilu puluh opat kal. Tasbih tilu til. Tahmid tilu til. Ayat kursi sakal. Surah al-ikhlas tilu kal. Surah al-palak tilu kal. Surah an-nas tilu kal. Jangan lupa tinggalkan tahan. Jangan lupa untuk meninggalkan tahajud. Karena tahajud itu derajat yang mulia. Ibu ulah putus asa tuh tina rahmat Allah. Da urang mah yeuh dipuji moal jadi langit. Aya jelema nu sipatna teh hayang dipuji. Jadi aya nu kitu nya. Aya. Ya Allah, imahna teh aya pantoan teteh. Dipuji tidak akan jadi langit. Sok ayeuna ibu dipuji ku jelema salemur sa RT sa RW jadi langit moal. Ayeuna urang dihina ku tatangga, dihina ku masyarakat, kita tidak akan jadi sampah. Betul. Kita mah dipuji dihina tetep ae urang mah hamba Allah yang lemah. Keun bae diomongkeun ge. Nya, keun bae asa ulah ngomongkeun. Keun bae diomongkeun ge beas tah dosa urang teh muruluk. Bata kula sok kalariu ngarumpi ngomongkeun batur eueuh mangpaat eueuh paedahna. Wanita yang solehah mah apabila suami tidak ada menjaga kehormatan. Suami tidak ada jaga harta yang ditinggalkan. Suami tidak ada memperbanyak berdoa. Wanita yang akan pergi haji harus ada pendamping. Wanita yang akan umroh harus ada mahram. Awewe mane puasa sunat ge kedah wartos salah kacaro ge. Eta teh puasa sunat komodi unyak anyuk ieu sepedengi. Hela isori setengek setengek. Puasa sunat teh kudu wartos kacaro ge komodi unyak anyuk. Kalau bajelema nu teu ngarti teh. Yeuh, nu hade mah lalaki bekerja istrinya berdoa. Kahartos teh? Suami dagang, istri duha, salaki usaha, pamajikan usoli, salaki ka pasar, manehna ngamparkeun sajadah, mendekatkan diri kepada Ilahi. Suami dan istri bersinergi dalam rangka menggapai ridho Ilahi. Kena rumah tangga teh. Ieu mah salaki usaha, pamajikan ngariung di Bang Emo. Hayo Bang Emo. Dengekeun sia haram sia teh Bang Emo teh haram sia teh. Transaksi ribawi apapun namanya haram. Bang Emok, Bang Kosipap, Bang Keliling, naon yang ngarana haram. Loba nu kacau gara-gara Bang Emok. Datang ngakuring ngewarung ngenang nginyep di Bang Emok. Lihat kerupuk naonnya. Barang angkrut. Dariba mah haram. Olah-olah nu aya hirup mah. Ulah sohor dirinya mah tapi tekor. Kebelak duit 1 juta di Bang Emok naonang isukan ke rumah yaran. Ini kayaknya terbuka duit tapi terbuka hutang. Ulah sok sohor hari giru tapi tekor. Darangnya ketan soka Bang Emok sel. Ayah kan dia Bang Emok. Ya jadi gak kesorang lah berarti mana yang nginyum. Cuk si Eta mau ngal kemis. Ya ku gitu ta jamaah terang-terangan. Oh kaera hareupeun umum ngomongna teh. Di pamajikan saha teh? Berarti heueuh aya ka dieu.
haram mereka barokahan. Nek kumaha budakna soleh abah, nek kumaha budakna soleha, lamun parabna tina barok haram. Salah satu faktor penyebab doa tidak dikabul oleh Allah itu makanan haram. Pan riba mah haram, awas ya kameramen mana nginjem kanu kitu. Olah-olah fenu ayam, jangan dimasukin ke YouTube, awas. Ibu, jadi kalau suami tidak ada, jaga kohor, jaga harta yang ditinggal, perbanyak membaca doa, itu lu hadek. Salah dia bekerja, wewe berdoa. Ya mau salah ki eueuh ngarariung arudunan nyen sebelah. Salah ki eueuh aya awewe nu momotoran we momotoran. Wadawiri we otewe we otewe otewe. Ini teh sia, salah ki eueuh teh ngajak bae. Suruh kitu hirup pisan. Ini sama salaki, oh dia mau motoran. Naik odong-odong. Warawiri, salaki Allah deh. Salaki balik, gawe ke uang keyo-keyo asal. Ayah lu gitu nih ya. Ngarane deh jalan mana deh. Mana Bapak Hajat teh mana tuh Bapak Hajat teh mana? Suruh sini aja, suruh ke sini. Eh, soalnya saya nanya, mana bebeknya mana? Istrinya mana? Ayah. Ayah itu minatan, ayah itu majikan. Pajaran minatan lain? Jadi maksudnya kue duda dengin ke lalaki udah karena lamun ini calaki nate beker kata suaminya mah bapak angkatnya assalamualaikum waalaikumsalam cium tangan kasalaki teh bangga tah gaduh garwa model gitu aja sok kasalaki cium tangan osok lebaran sama tahun sekali terakhir mau dipamelikan baju temang ngutruknya di dapur so ayah aww lebaran nih laki nih tadarus acannya tarawe acan terus ngomong kesal lagi dia mau baju dia ayuna nungtut saya cetel pun lho daki di bulan puasa sama cara rape garoreng kemah garoreng penyesaan lain sorry saya oh saya kira oh, tak kau itu ngomong nanti menjongjon, tadarus lah, saya menjongjon teh. Umum, tangan 25, batu taraweh kalau kenyang kue, saya tahu. Tu taraweh dah, saya tahu kalau kenyang kue. Dia kalis nak hebat ku open dulu. Daster bawa rokok ku mantega, jeng kata tari gucap segitiga. Salaki hayang tetah nututung, anak lu bubu, lu harus diwadahan karena keler. Nenau teh jangan lebaran. Salaki nanti aing daripada jadi salaki mending jadi keler. Jadi main aku banget gitu loh. Ada lain bawah kita ke. Ibu, cium tangan kasalaki. Buruk-buruk ya papan jati hade goreng ge salaki sorangan menepuk air di dulang terpecik muka sendiri ari ngagogoreng salaki urang pan anu mirang beunghar ge batur anu tanggung jawab meresiko dapur mah anger we salaki ece kasep ge batur tetep we anu ngahaneutan mah salaki ece we nu eta anu bau eupan bau eupan bau bako kesel, gak boleh salah gitu Ece salah kinadat gang pamajikan aduh
Cekiai ti Cianjur ge, daripada ruang riu ngarumpi ngomongkeun batur eueuh mangpaatna, mending keneh menengkatkan diri kepada Allah. Da ruang riu ngararumpi kitu teh geuningan balukar seueur dosana alabatan mangpaatna nya. Sok ngomongkeun batur kitu. Duh hawe abdi moal ruang riung rek naon da abdi teh boga anak cucu jeung turunan. Abdi mah moal putus asa tina rahmat Allah. Yang penting mah sempurnakan we ikhtiar. Kalau suami bekerja saya berdoa, kalau suami dagang saya duha, kalau suami usaha saya usali, lamun salaki ka sawah kuring marek ngampatkeun sajadah. Awal akhir insyaallah akan bahagia, indahlah pada waktunya. Salat teh duha pemandikan teh make mukena mukenana teh anu bordel Tasik teh nya di Pasar Baru nu sararae mah lantai 2 nu nganggo tas anu semi sutra anu sutra aya 1.200.000 mukena denai aya 8.5 eta hay mukena Bali aya eta mah rada heureut 200 Galing cek sia. Bismillahirrahmanirrahim. Usali sunatan duha rakaataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Kenapa harus membaca lafaz basmalah? Segala sesuatu yang baik harus diawali dengan yang baik agar akhirnya baik. Bismillahirrahmanirrahim. Salli sunatan duha rakaataini lillahi ta'ala. Barang siapa yang melaksanakan salat duha ikhlas lillah karena Allah, sungguh dia akan dibangunkan nanti istana di surganya Allah. Amin. Seberapa orang anu tadi gak terpan duha rek nanya isuk-isuk? Bapak-bapak isuk-isuk tadi duha? Batur duha duhon. Batur menang 2 rakaat, 2 gelas laki geus. Bu. Ari beres salat urang sok naon? Ulah bakangan doa Abah sing tartin, pan urang mah ahli sunnah wal jamaah ulah ningalkeun tali palantri. Nah, ari beres salat teh cek sunnah mah wiridahan. Ari beres salat teh maca istighfar. Pak Kiai, kenapa beres salat membaca istighfar? Ibu ingin tahu hikmahnya. Hoyong uninga. Kenapa setelah salat kita membaca istighfar? Bili bisi dina waktu salat babacaan urang teh kurang sampurna. Baik tilawah, tajwid, fasahah, makhraj, sifatul huruf najmah, maka disampurnakeun abah kumaca istighfar. Aturan anak itu tak zikir setelah salat fardu, zikir setelah salat sunah teh kitu. Nah, cenah kiai ari bere salat maca istighfar, bisi ke dina waktu salat teh hate kumalayang. Heda kitu setan mangagoda teh. Allahu Akbar. Aduh, ye istri kaan geus dicabut acan ya Allah. Sok sieun keur duha kahuruan ya Allah. Jadi sok ingat we dinya nih teh. Allahu Akbar. Aduh, eta cincin di WC. Sok sieun ku salaki we dipake museum. Ya Allah, ya Allah. Nah, marisan petekal-petekal keur salat keinget kana cincin. Mata baca istighfar. Ibu paham? Bere salat teh maca istighfar. Tah bapak-bapak anu di masjid ari bere salat teh ieu wiridan heula ulah bakal bararik. Maca istighfar. Astagfirullah, astagfirullah atubu ilaih, Allahumma ufirli. Atau yang semisal la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kumaha ya Ustaz tiasa tiasa. Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dal salali wal ikram la ilaha. Tidak ada ilah yang berhak diibadahi secara sempurna kecuali Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Cukup, cukup Allah yang jadi penolong. Lamun aya masalah ulah sok nuna dina status
dibaca ku batur nu tersepeun mah atoh. Lain bohong, emprak nu aya. Lamun urang ti gubrak manehna surat. Lamun urang aya kamajuan sirik ngaranana ge hirup jelema nya. Patatos diam adalah emas. Lebih baik Allah lah yang jadi penolong. Salah kina teh keur macul atawa napi keur kumaha we dilebutnya keur tani. Pamajikan teh duha. Pandoa salat duha teh Allahumma ingkana rizki bisamai ya Allah. Kalau memang rizki di langit turunkan ya Allah. Lungsurkeun rizki ku pamiti langit. Dipasihan eta rizki ku Allah, lain duit, lain dolar, lain leher. Tapi eta budakna pinter. Demi Allah, uga budak soleh, uga budak soleha, lebih dari segalanya. Sanajan duit na loba gerek naon, atuh ari-ari anak kana narkoba. Sanajan duit loba imah halus gerek naon, atuh ari rumah tangga guluduk. Apa rumah tangga guluduk unggal pangi dordar. Eta teh rumah tangga guluduk. Unggal pangi dordar. Salaki sare lain disimbutan kalau kali pariksaan HP. Salaki ngeceuk kitu bodo atuh hapus pesan sebelum tidur. Lamun mah teh jelemana teh nangkep tuh. Lamun nyekel tarik nyekel tarang. Aku banget gitu loh. Aya da aya jelemana. Jalan itu deket tenda. Hapus pesan sebelum sekali deh. Hey, Allahumma ingkana rizki bisamai ya Allah. Kalau memang rizki di langit turun, eta mah Kang Haji diturunkeun rizki ku Allah budakna pinter. Bapakna tukang tani budak apal imeriti. Bapak tukang tani budak apal kailani. Bapak tukang tani budak juara MTQ. Bapak tukang tani anak juara musabaqah qiraatil kutub lomba baca kitab kuning kahiji. Budak teh ya Allah, alhamdulillah. Sanajan bapakna tukang beca, sanajan bapak beli bangunan hari pamajikan getol duha mah budak teh meunang beasiswa. Sakolah di UIN, sakolah di Unpad, sakolah di IPB meunang prestasi, jalur prestasi. Balik budak jadi dosen. Balik budak jadi guru, balik budak jadi penilik, budak jadi akpol, budak jadi akabri. Kenapa? Karena ibunya soleha. Tidak pernah melewatkan sholat duha walaupun dua rakaat. Gitu rezeki dari Allah. Pangsil huwa ing kana fil ardi ya Allah, kalau memang rezeki dalam bumi keluarkan. Salaki keur macul teh belut kala luar sok duha. Jadi poe ieu mah teh kudu meuli asin da boga belut. Nu sok duha mah meunang belut nu tara duha oray. Orang yang kadut salah kikir hiji-hiji nanti kapaco bukan duit menang aliksan peak dipake umbar iya deng itu saya tuh duha ulas ya teh hei duha saya duha marah ini marah rumpi oh waktu ujung nawa teteh marah cabrak mungkin batu warna pengawian hoyong urang kali soleh, hoyong urang kali soleha, inung jeung bapa salah. Paham? Gitu. Tukang son, kameramen duha, biar banyak rezekinya dari Allah. Amin. Jadi maksud rezeki itu bukan hanya sekedar materi, memiliki pasangan hidup yang soleh dan soleha, saling mengerti atas kekurangan dan kelebihan, itu juga rezeki. Wanita yang baik suami tidak ada jaga kehor. Wanita soleha mah apabila diberi teh bersyukur. Hei, awewe nu hade anu soleha di mana depasihan resiko dapur teh bersyukur. Teu oleh disebeni dina mun-munan. Pan poe kemis teh bayaran nya di bangunan mah dapan jumaah parela ieu. Alhamdulillah. Boga salaki teh 150 dibayar mah. Jujur nih bubrah ke pamajikan teh. Masuk aya lalaki nu neunan duit mah kopea. Kesel da goblok salaki teh. Boga duit teh lain meuli naon atuh nu manfaat. Meuli emas atuh nya.
di mana kering ge urang pan ari boga emas mah tinggal ngajual teh kudu ditatawarkeunnya. Kada rugi mah wajar we atuh da fungsi viral pan di madrasah. Mun meuli emas hideung dipotongna 25. Emas bodas mah ieu 20. Mun emas koneng mah dipotongna teh 15 aterang. Geuning apal pan karek ngajual. Dipake uubar. Tapi sugane kagantian ku nu meunang ayeuna. Kitu kah kasalaki bejaan. Ari tata kelola harta teh ieu sesuai jeung syariat agama. Nasorupkeun harta teh di jalan Allah, di jalan anu dipikarido, bukan jalan yang pamurekai. Da urang teh moal sageur wae. Urang teh moal muda wae. Urang teh moal sehat wae. Datang tos aya pangabutuh teu ku anak ku pamajikan teu ku dulur ku tatangga. Pan kitu ngaranna ge hirup. Yeuh bapa-bapa boga duit teh meuli emas nya. Jang biaya pendidikan naon ne atuh urang teh da moal kieu wae. Salah kieu ceuk mah gableng batin teh mulian manuk teh meuli manuk. Mulian manuk. Meuli manuk. Dengan itu tukang son, ini pusing. Gablek duit saya cek nabung sih. Mulian manuk, kembali manuk, kembali manuk. Pemajikan gering tadi lap-lap aja. Manuk pakai apa? Sangkan soran mah arus. Pemajikan gak angin dorok dok. Soran manuk arus, soran pemajikan gak gerok. Ayah gitu. Salah kece. Lamun boga duit teh nabung. Jang meuli doma abah panek kurban meureun. Bar urang teh kurban bae. Tuh ari boga tabungan mah dalam rangka mendekatkan diri kepada Allah, betul? Da samemeh leutik getihna kana taneuh. Allah lebih cepat menerima pahala orang yang berkurban kalau landasannya takwa lillah karena Allah. Pemulung abah bisa pergi haji pemulung. Demi Allah, saya pakai huruf qasam. Wallahi billahi taubat, pemulung bisa pergi haji. Kenapa tahu? Kan saya pegawai. Saya pegawai Kementerian Agama di bagian penyelenggara haji dan umroh. Pemulung pergi haji 2018. Saya yang wali matu sapa. Ku abdi teh ditanya. Ibu, ai dupi bapak naon? Muazin tukang parkir di masjid. Ari ibu naon? Abdi mah pemulung. Nabung sadintan sabaraha tipun lancek 15.000 tiap di 15.000 30. Lamun 3 mah bakal 3 atuh sabulan teh 800. Sabulan lamun 10 bulan 8 juta, lamun 10 tahun 80 juta. Indahlah pada waktunya bisa pergi haji. Sampai viral pemulung pergi haji. Nabung tah. Coba ayeuna dengekeun duit udud sia teh sabungkus teh sabaraha. 20.000 sabungkus lamun dikumpulkeun 2 kali 3 600 sabulan 6 juta, 10 bulan 60 juta, 10 tahun 60 juta. Berarti Anda sudah bisa pergi umroh berdua. Umroh acan udud. Kitu wae sia teh tukang son sia teh. Siapa kita tadi teh urun-urun. Tadu di tukang sate dengekeun nabung sate. Ka duit beli udud, beli manu. Usup, usup. Lapar balik ngusup eueuna naon nya daang eupan. Geus atuh da naon oge nya ceuh atuh kudu nabung bener teu da urang teh moal kieu wae nya. Aya pangabutuh mah aya boga tabungan mah gampang, pamo boga emas mah nya tinggal jual-jual. So, sakapeung mandang. Aya di imah udud. Ngar sore ka warnet masang judi online. Ah. Dengkeun sieun sok masang judi ongkong. Nah, aya dan sok kana judi online aya lah apal anu aya. Ngar sore ngejarodog di warnet. Itu we kalakuan teh. Top up dana, top up dana, top up dana.
berniaga yang tidak akan rugi mah hanya satu, berniaga dengan Allah. Boga duit 100 ribu dipakai usaha nyata, kata mah. Nggo 100 ribu top up dan judi online. Juga sore keluar, teu keluar royok geus ya. Ada kitu sia kamen-kamen maneh, ayo. Judi online geus. Apal-apal araya nya. Beungar henteu palangsa. Nya. Tidak ada orang kaya karena judi. Ridsun min amali syaitan, najis perbuatan setan. Oleh kebarokahan naudzubillah summa naudzubillah. Nu baleunghar teh da usaha. Bener teu? Lain tinu kitu patut. Ngarariung jelema teh opatan hari panjang teh tadarusan main ludo. 2000-an duit teh mararengkel aja najis aing. Ibu, wanita yang baik dibeli bersuk. Neng, nih, neng-neng milenial, tolong didengar ya. Shh, bahagia itu bukan di logam mulia, tapi bahagia itu adanya di akhlak yang mulia. Sanajan imah teboga, daang yang peda, arisalaki setia membahagia. Sanajan tiung joya, mau kena gelombang cinta. HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Toyota, duit loba, anggerwe, batin kasiksa. Sarege teu tibra, nyagena kasur busa. Dangge teu mirasa, nyage jeung lauk nila. Cai aqua, gelas pisensa, sabab ngadenge beja, salaki kagoda ku budak SMA. Tengenang tak kadengikan ngaji lagi nangkep tuur dakir tegara na hate hampurannya kalau nangkep tak riku. Tapi eta teh tina salomor teh sok aya wae kitu teh. Lalaki, hei dengikan anu didegang, jangan tinggalkan yang baik demi yang menarik. Karena yang baik sudah teruji, yang menarik belum tentu baik. Betul? Bisa dipanggungkan disini. Gimana-gimana permen. Betul, kebijakan kalah laki. Jangan tinggalkan yang baik demi yang menarik. Karena yang menarik belum tentu baik. Ingat, masa sulit, tak yuk. Yuk, tak yuk, tambah hula, tak yuk. Susah, tak yuk. Kadang-kadang lalaki mah gitu teteh. Eh kok batur ngomong, sedang apa? Di mana? Lagi ngapain sih? Sudah makan belum? Ai pemajikan joso sajola. Di antek tadi tanya-tanya. Sengit geus anu make kopea sih teh. Kayak gitu aja sih teh hidup teh. Oh. Aya ada lalaki kadang-kadang kan lalaki teh kieu ari keur geuring mangan ka pamajikan teh mama ibu yayang katarimakeun mamah teh wanita salehah kaulaan bapa cager geuring cager mah otewe aya ada lalaki kitu teh aya ada lalaki kitu teh aya ada teh ngkur geuring mama da ingat rek maot cagur mah nyari deui we kan ka pamajikan teh lah kitu ingat masa sulit waktu pilot imah pilot apal nyempil di kolot harita bebeja kami toha ceram bama apa abdi teh rek pindah syukur cek mitoha teh maneh teh aya kamajuan. Ina pindah teh minggu ka mana? Ka kamar hareup. Ka kamar tukang mabocor. Panjat rek pindah ka mana? Neng, eh. Kesempurnaan hidup mah bukan di baju tetapi adanya di kalbu. Ari make baju mah niatakeun nutup aurat bukan ingin mendapat pujian dari tetangga. Ingat, fungsi pakaian untuk menutup aurat lain hayang menang pujian di batur.
Kadang-kadang aya jelema nu make baju online, baju teh online. Budak hiding geus tidak tadi. Kan tu aduh, cicing sia teh coba tu. Bapan bajuna alus. Rajan baju alus baju mahal ge anger demi Allah maot mah boe sia nu dipake. Kan pernah nu beungar make abaya. Tapi mah urang cenah budak orang maot urang bungkus saya kolepis. Nini-nini emang sekolah kurang buku saya bukan utarigu. Enggak saya teh mak mage boe teh masih dua lamun maut dipake mah. Jujurlah padaku. Kalau ibu meninggal emasnya nanti diambil sama siapa? Ahli waris. Bukan anak ahli waris, jelasnya ahli waris. Ahli waris itu siapa? Ya anak. Ahli waris itu siapa? Suami. Tak emas eta teh keteku salaki dipake kalin deui. Lalaki cenah imahna alusnya, sawahna lega, mobilna gaya. Sekalipun ada mobilnya Lexus, Fortuner, Ferrari, Lamborghini, Vampire, Fortuner, Pajero, apapun namanya mobil Anda yang miliki, demi Allah maotna kabeh pasaran. Oh, kabeh ge naik pasaran maotna. Hah? Eta IO rek naik ojek online mah. Oh, saya tahu cenah rek kana Grab maotna. Paling kita 14.000. Wah, saya tambah lagi mau tak boleh. Mau tak kebagian pasaran, benar tak? Kita pula sombong, mari buka mobil mah. Cuma boro-boro. Dua minyum ke, wah, kacina lo ni. Pohon undak. Bahir siapa dasar. So, kena lalaki benghar, maut. Ah, tidak kebagian itu dibawa, bintang ti amal. Maut, lalaki. Masa idah perempuan ingin tahu? Macam-macam kan, masa idah perempuan macam-macam kan. Apabila suaminya meninggal 4 bulan 10 hari mawat salah kira teh beres teh idah pemanjikan teh kawin deh ya. Kawin teh jeung supir mah ya. Mobil itu pakan pemanjikan dikawin ini jadi ya. Balaga sedengar teh kan udah dipang sejeh obakun amal hirup teh betul. Hey, ibu, wanita yang baik suami tidak ada jaga kehor. Apabila diberi bersyukur, apabila diberi bersyukur, ulah sok banding-banding kekayaan tetangga. Di lemur iya ya nu beunghar, nu biasa, sederhana. Biar kita sederhana, yang penting jadi ahli surga. Biar rumah kita sempit, yang penting hati kita luas. Imah letik mah, mending kena imah mah, mending letik, jadi ada kuahe aja pamajikan. Meka dapur, ada kuih. Meka imah, ada kuih. Kepolok, sampote ya Allah. Kata hikmah na imah letik, jadi ada kuahe. Bu. Ibu. Bu. Sekali lagi ya, jangan membandingkan kekayaan orang. Profesi boleh sama, tapi rezeki berbeda. Da profesi mah aya nu sarua tukang dagang, tapi aya nu timbul hutang tukang dagang teh. Tapi aya nu timbul senang. Profesi sama, kadang tukang tani ada yang bisa pergi haji, tapi ada yang timbul daki. Ya karena itu mah tanda-tanda kebesaran dan keagungan Allah bagi yang berpikir. Ulah sok iri, ulah sok nyewa. Karena milik rezeki anu dipimiliku batur, rezeki mah sudah tertakar, tidak mungkin tertukar. Profesi boleh sama, tapi rezeki berbeda. Benar tak? Mata kayak ulah sok ngewa, karena milik rezeki anu dipimiliku batur. Lo bajel mah panasan, enak teh. Tetangga meuli parabola, maneh meuli parame. Teu angeus timpa ku panadol. Teu angeus timpa ku panakol. Tilu kubalkan geser. Parang
rame panadol panakol diut gitu wae. Itu atuh jalan mati aja mah. Tatangga meuli parabola maneh na meuli parame. Tatangga naik mobil anyar manehna naik mobil ambulan. Birong sate kamar mobil. Asa aya we jelema nu panasan teh cenah. Waktu dah ngaji teh ngaji dengekeun, meluak deuh kana leungeun batu. Kada make emas, usih kicing usih. Rek duble rek makeun kumaha mamanehna? Meureun ne isukan turutan sateh. Kolotok muning cek kudu koneng sateh ka pake korong. Obat liar bernama hirup teh. Itu mahanya nih karena milik batu nih ada komen. Coba lain bohong ya. Tatangga pedah milik kulkas. Nah itu panik nano asup angin. Dan di kerok salah kita teh baru kerok gambar kulkas. Cek salah kita teh kumain teh baru. Teh baru kerok gambar kulkas. Mana ya tongok dua pintu. Nyebret mana mah hirup teh. Batur meuli motor si Kici geus deukeut warung. Kareu warungnya anu di jurunya. Ngomong teh si eta cenah motorna anyar, nanyuk. Bikin bahada mah miluan mah. Deureuh. Ari kontan rek nganyukeun heukeurna ieu nya. Untuk kudu riuh teh kudu pusing. Batur gaya mah nu galau. Da anu kudu panas mah knalpot heuh. Cek knalpot teh da jadi eceun nu ngebul. Kira-kira batu. Jadi weh gering ya, nih. Jadi weh stres aja. Aku olangan. Jadi gering ya, nah, orang mah hidup apa adanya aja. Happy aja happy. Jangan lupa bahagia. Syukuri apa yang ada. Suami datang beresiko dapur. Alhamdulillah. Sugan weh pahina sugan jaga. Murang kali kurang soleh sarang soleh. Amin. Terakhir, karena saya sakit ya. Wanita yang baik apabila dipandang menyenangkan. Dangdang ibadah, ibadah upami kamu caroge. Dangdang musibah, musibah upami kamu batu. Wanita salehah tidak pernah memperlihatkan kecantikannya kecuali kepada suaminya. Tak ingat yang loba nu teu ngarti. Ayo kalau arti imah, aduh, tawewe teh lik glowing. Glowing. Buuk di smoting. Smoting aja kan? Ya. Marawat wisata ada panas. Kutuh parisan. Ada panas atau smoting ya? Aduh. Skin care. Meses. Sauna. Luluran. Marorok gak kita kan? Oh jadi awet-awet kirinya banyak. Ayo kalau arti imah meninggal ini tak juga bidadari. Nah harinya hari pansalaki juga kunti. Ari geus geureun salaki setelin jeung tukang. Salaki. Mana mah geulis teh keur ojeng pangkalan. Serumit teh ojeng mah. Geus kitu geulis teh keur salaki coba ieu teh. Kaluarti imah geuli ciga ratu ari jeung hareupan salaki ciga hantu. Panehna teh malam Minggu. Malam Minggu kan ieu teh. Malam Ahad servis salaki. Servis. Seperti ganti reksarete King Coil. Adakan King Coil? Adakan seperti King Coil? Tong beli mahal 1.200.000. Cuma biasa we Lady Rose. Ayo Lady Rose 2.8 di glosin. Kintakun aya. My Love aya. Emberland. Tak etawe lah. Ganti spraynya malam minggu teh jadi suami teh mes. Ya mah spray urut sepandu. Hareudang sarena ge aing. Mata salah ge gapleh wae ge nah kitu. Baru Jumat teh luluran ibadah ye nyenangkeun hati salah teh. Jadi dasi-dasi teh marolok. Meuli permen kis 1.500. Ya mau malam Jumaat waktu nak dipakai bau durukan. Ini saya dari gua itu sudah durak buruk. Waktu nak dipakai bau angin. Saya kalau begitu.
ayah kemisnya kalah kadurak luru. Salah kira tu, iya ayah, aduh, bagaimana pemajikan bau plastik ya. Soal diserahkan kumah ada itu, hari kita tak ngap, datang ulang. Seri dah lah sesak. Nih kita tak pakai baju pink. Besok itu coba terakhir terah jaga hati dari sifat iri dan dari ujub dan takab, jangan karena itu adalah penyakit hati. Berbanyak istighfar ya ibu, jangan lupa ya kalau mau tidur tadi sunahnya apa, berwudu, baca tak 3-4 tasbih 3-3 tahmid 3-3 baca ayat kur 1 kal baca surah al-ikhlas 3 kal surah al-falaq 3 kal surah an-nas 3 kal jangan lupa niatkan dalam hati ingin tahat. Pangersa Bapak Sohibul Hajat, mohon maaf saya sudah keluar keringat dingin, betul memang saya sakit. Itu sajalah yang saya sampaikan. Da ilmu masana islami nu penting mah diamal. Jangan lupa bapak-bapak besok subuhnya berja. Lamun saya tadinya pengen nginep deh di kampung ini. Urang mah hayang nyaho hasil tina pengajian ke subuhna sabara jajal. Abah masih git, abah ulangan mati git, mati. Baca remati. Kali ngopi 2 telebung. Ya, doakan yang murah kali sing sehat. Amin. Sing soleh. Amin. Akang, ya didoakan semoga mendapat pasangan hidup yang menyenangkan. Amin. Bili pada mah kaci aja dah. Seger di situ. Barangkali santri aja di situ. Ngecenya. Ce. Didoakan sintiasa umroh. Amin. Sintiasa hadiah. Amin. Kameramen, tukang son, tukang foto, ulah hilapnya nabung. Ya. Didoakan biar bisa melaksanakan ibadah haji. Amin. Amin. Daun saga, daun nona, katurupan, daun awit, ayeuna sugan jaga Pak Lukman di ulem deui. Buah pepaya, buah kedong-dong, maafin dong. Buah tomat, buah petai, tamat. Kembali mengawas kami daerah Bandung. Mungkin kayak ada kaping sabar hari 18-19 saya ada di Bandung. Taman nungonang teh abah kemarin mau bagur. Mere hayam ieu. Eta berang ke sarena mobil gak mengku hayam. Tapi teh kator rongkorongok si abah. Nah disada wae. Hayamna teh hiji abah keungeun. Jadi pemibade masihan 2. Jadi ari hiji teh sok bisa wae. Punten nya ka IO diuningakeun. Sakitu anu kapihatun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.